Usum Halodo Panjang ngabalukarkeun sawatara walungan ngoletrak. Kawasan nu karandapan di Walungan Citarum, anu pernahna di kolong Sasak BBS Kampung Saapan, Desa Cipati, Kecamatan Cihamplas, Kabupaten Bandung Barat. Dumasar, dadasar walungan anu kiwari di papaesan ku Jukut, dimangpaatkeun ku warga nu ngararit Jukut keur parab ingon-ingon. Usum Halodo Panjang ngabalukarkeun cai walungan Citarum ngoletrak. Samalah dadasar walungan anu kiwari bala ku jujukutan dimangpaatkeun ku warga anu ngarit Jukut keur parab ingon-ingon. Eta cai walungan anu samemehna jerona 15 meter tina biwir walungan kiwari beki nyirorot. Samalah ukur nyesakeun cai anu ngamalir anu jerona ukur 2 meter tina dadasar walungan. Tisaprak 3 bulan katompernakeun Abuy, salah seorang warga desa Kidang Pananjung, teweleh ngarit Jukut pikeun waraban domba inguanana tina dadasar walungan Citarum anu balaku Jukut. Ilaharna Abuy ukur mentasan sasak luhureun eta walungan upama caina keur memejehna ngagulidag. Kekeringan ini udah lama, Pak? Udah lama. Sekitar berapa bulan? Nah, 3 bulanan lah, guys. Udah tersiur. Biasanya kurang tinggi lebih airnya segimana? Ya, hampir lu bisa dia nih. Pasang sih. Bisa dia. Sekarang dia. Ya, beberapa sih bapaknya lewatnya tiap hari. Sininya jualan. Tiap hari jadi apa. Terus kalau lagi kering gini suka dimanfaatin rumputnya gitu, Pak? Ya, ada yang itu, nanam walu. Ya. Kering ada yang jadi jagung. Lianti Jukut jeung Saliara, dadasar walungan oge, dimangpaatkeun ku warga di sabuderenana, pikeun melak palawija, kawas jagong, cabe jeung sampe. Eta hal teh jadi tetenjoan anu ilahar saban usum halodo. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.